Tit, awas Tit. Tadi labuh itu teh logak. Nah, teu katingali keur meunangkeun mobilan. Teu di karena ge labuh musibah. Heuh atuh geus lah baik. Aduh, jalan ayeuna mah tuh. Tuh. Naheun. Si Bontet pasti atoheun ya mah. Heeh. Kemana ya Mang Dilan si Abahna kemana? Ini kemana? Urang cobaan tangan ke saung kana teh hayu. Eh, si Mas Dilan. Balik ke mana Mas? Balik mau bubuh itu. Oh, anak. Lagi Abahna kemana? Abahna tadi teh. Kabalong jeung si Bontet. Kabalong jeung si Bontet. Soalan si Bontet ini teh meunarkeun mobilan tuh. Ayeuna mah geus jalan. Tuh, tingali. Oh, ukur atuh. Nah, eta. Susul ka ditu, Mas. Coba ya, Sok. Ayo, Yuk, siap. siap, yuk. A few inches later. Kita ini tempat udah alus ya kunci ya. Orang teh kita lah masa mau ya dulu. Ada ada kare kare kare. Bismillahnya tuh panggilannya. Jangan batuk, jangan batuk. Jangan batuk. Ini ah ini lah gimana? Ini. Gimana dia? Aduh. Aduh, murah, aduh, Ayo bungkus. Sudah anaknya mananya? A few moments later. 2 hours later. Tuhan. Nah, itu kalau murah, bilang tidak. Dan ayo. Ya mah orang bau hujan, oh, sampai dasar orang bau. Kaburu ya, sabana kaburu Tuhan. Ada gitu. Siap. Siap. Orang cicing lah di yuk, di batu bungsu. Mang Dilan capek hayang istirahat lah. Itu udah lah istirahat lah. Mang Dilan wae ya istirahat. Mapai mapai gitu kan. Mau mang. Istirahat Mang Dilan teh. Nah, mulai teh. Ieu mapai gitu kan. Jauh. Lu ada bilang sampai nah gua itu menang lauk. Istirahat ya. Balik ayeuna tuh istirahat lah. Nah, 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 nah. Eh, bungsu kita. Eh, asa nyeri hate euy geus mapai susukan eta teu meunang naon. Tinggal mana bungsu? Tutut. Mana si Bang? Si mana Mang Bungsu? Benang teu. Ai maneh tong kitu nya. Ah, bungsu mah jalan euy. Lah. Eh. Urang mah selamat rek tentang dari kita. Eh, Ayo, ayo. Ayo. Ya. Heuh, kamari teh disunturungkeun ka nu balong ku si Mang Doyok. Tadi ku si Mang Bungsu. Tiris euy. Ah, untung menang. Teh utut, teh utu, at tutut.